salah seorang warga Kampung Sukatani Des desa Hegarmanah Kecamatan Padala Larang Kabupaten Bandung Barat Satekah pola Teger Nalika Imah bahasa Janaakasay Tane Pangurugan sawatan waktu Katompernaken musibah Tanhurganudirong Ballukar gorong-gorong di Jalan Taupur Balunyi 118 K 118K pendet Narajang 65 warga tepika Ruksak Parna Turta Pangesina ngarungsi. Hai jajang salah seorang Tina sapul warga Nuimah Naruksakparna Baluar kata Rajang Urug Tina salah selesaiji Laing di Kampung Sukatani Des desa Hegarmana Kecamatan Peraran Kabupaten Bandung Barat sementaratara waktu kato Pernaken yata Imah jajang Anu Kakara di Cicingan Satahun teh Rurug kata Rajang Urug tapi KP Sabtu Makukna jajang dibanku petugas BPBD Kabupaten Bandung Barat setengah pola maluruh barang-barang anu masih bisa disalamatatkanun Nalika kejadian jajang anu pakasa beandaang ojjeek gitu Dehi kulawargana tekebat Nyalamtatkan harta bandana di Imahna lianti pakaian anu nerap dina awakna Samlah duit 10 juta anura rancangna bakali pakai piken ngawinken anakna miluka urugan tane Kiwari di Rina sakula warga kapaksa kudu ngungssi ka tempat Kadang wargana. pas di daerah hujan gemuruh gitu pas lihat di, di belakang tanah jalan tanah lumpur gitu saya nggak sempat bawa barang-barang sempat lari kita saya keluar anak saya istri saya pas ke sudah di atas langsung rumah saya tiba-tiba roboh Timbun yang habis barang-barang hmm. nggak -barang sempat dibawa cuma baju hmm. ini Warga korban Eteta musibah miharp napak bantuan pemerintah atau pihak Anu Boga wonwenang bikin gomean Imahna Anura Rusak Algi Muhammad Gifari Bandung tim